Sejak wilijengkeun kanggo kokam komunitas kacapi mania. Wilujeng wilang kala anu kahiji. Pokona sukses nanyeun matakkeun duduluran. Sampurasun simkuring orang yakeun pangwilujeng wilang kala kangge ka kokams nya. Anu sataun mugia sing tetap ngalahirkeun kreasi-kreasi anu bermanfaat keur seniman seniwati muda Jawa Barat Indonesia. Saya oge SOS mengucapkan selamat ulang tahun anu ka-1 ka Kokam komunitas Kacapi Mania Sunda. Mudah-mudahan tetap solid, berkembang, tetap berkreasi dan maju terus memulai budaya Sunda, tradisi orang Sunda, seni Sunda. Malam madar bisa nanjir selanjutnya. Nuhun. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Mr. Jun pada ngajengkeun happy birthday anu kahiji engke kaping 3 Januari Kokams komunitas Kacapi Mania Sunda. Happy birthday anu kahiji. Mudah-mudahan langkung nanjir. Saya Ziwan Tadipta, musik director 98 My FM Bandung, mengucapkan selamat ulang tahun untuk komunitas Kacapi Mania Sunda yang pertama. Semoga semakin kompak, semakin solid, dan tetap menginspirasi. Dasar gotong royong. Wilujeng tepang tahun kanggo Kokam semugia. Sehat Kalarsa menuju ngantri. Kuring kikiu ti Raya Pro sejang ngawilujengkeun kanggo ka Kokam komunitas Kacapi Mania Sunda anu alhamdulillah nedenget ayeuna sejambilang kala mitembeyan mudah-mudahan kunami yuswana ayeuna komunitas Kacapi Mania Sunda sing langkung raket, langkung nanjeur, langkung solid, mudah-mudahan janten hiji wadah anu mempertahankan eksistensi ngalestarikeun, mudah-mudahan sing nanjeur salalawasna ngalahirkeun generasi-generasi anu mika cinta mika reus kana instrumen petik Sunda. Sampurasun nepangkeun pribados lami pribados nyata Ndul Wiperpro sejang ngucapkeun milang kala ka Kokam komunitas Kacapi Sunda anu ayeuna anu dina milad anu ka 1 tahun. Mugia Kokam tetep nanjeur, sukses, solid, tur urang kalihna aya dina kreativitas anu teras memotivasi anu sanes. Pokona mantap. Wilujeng kangge Kokam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun simkuring Imam Hikmat sareng jajaran Longser kelompok 282 Bandung ngawilujengkeun milang kala anu monggaran ka Kokam sukses terus berkarya nanjeur di buana. Sampurasun simkuring Susanto salaku ketua Kokam Morwil Sukapura sejak ngawilujengkeun kanggo Kokam Jawa Barat. Mugia Kokam Jawa Barat salalawasna aya dina saamparan sabeungkeutan. Wilujeng. Sampurasun nepangkeun simkuring Ayah Indra di KLAJB komunitas Lancar Ambu Jawa Barat. Ngawilujengkeun kanggo ka Kokam wilujeng milad anu kahiji. Mudah-mudahan Kokam sing langkung lanjeur deui, sing langkung sukses deui. Nu turut amina sing langkung seueur deui anggotana. Wilujeng tepang sareng simkuring Kang Heri Bueuk
masalah sawias konata calagara mohon di bidang tradisi Sunda. Itu oke pangitan yang ngaturkeun wilujeng tepung tahun kanggo Kokam. Semoga sukses selalu dan banyak rezekinya. Pokoknya Kokam, TOP top banget. Sampurasun simkuring Gineer Samba Sunda ngawilujengkeun nilang kala ka Kokam komunitas kacapi mania Sunda anu kahiji. Mugia sing langkung nanjeur, tambah kompak, tambah solid, kreatif terus. Semangat kreatif. Kuring kan aboy di galaksi nongrong at bade ngawilujengkeun wilujeng tepang tahun dirgahayu kanggo Kokam anu kahiji. Mugia Kokam jaya, mugia Kokam sukses dina karyana kanggo seni budaya. Maju terus, pantang mundur Kokam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Cidar sejak wilujeng milang kala kanggo Kokam komunitas kacapi mania Sunda. Mugi solid kerjasama, kemudian meningkat lagi kreativitasnya. Selamat ulang tahun yang pertama untuk Kokams. Wilujeng tepang tahun ka Kokams pokoknya mah is the best. Wilujeng tepang tahun HBD pokoknya mah anu kahijinya. Wilujeng milang kala kanggo Kokam Di Kuningan. Di Kuningan. Di mana ieu teh Dewi? Di Kuningan. Tagor. Saya cucunya Ultraman. Saya asisten pribadinya Rambo. Halo, saya yang Adriani. Dan Saya Selermon. Kami mengucapkan wilujeng milang kala kanggo komunitas kecapi Sunda mania Kokamnya kahiji. Mugia langsung lanjut. Siap bos. Kalau seperti ini bos. sukses langkung sauyunan pokoknya mah cing. Ya cing sukses. Samawa. Minal aidin. Samawa. Sampurasun simkuring Abeb Ketua Komunitas Lengser Amu Jawa Barat bade ngawilujengkeun wilujeng milad kanggo Kokams. Wis luar biasa dirgahayu, happy birthday pokoknya nama kanggo Kokam anu ka sataun kitunya. Mugia langkung lanjar, mugia langkung sukses, mugia terus berkarya. Pokoknya mah doa terbaik di Abeb sareng di anggota seluruh Jawa Barat komunitas Lengser Amu Jawa Barat. Sukses kanggo Kokam. Pokoknya mah engke urang berkolaborasi sareng komunitas Lengser Amu Jawa Barat. Nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng milad kanggo Kokam komunitas hiji mugia tetap solid. Wilujeng tepang tahun kanggo komunitas kacapi mania Sunda anu kahiji. Saamparan sabeungkeutan semangkok Kokam Tijaya pasti. Sampurasun simkuring di tim produksi Kokam ngawilujengkeun dirgahayu anu ka hiji kanggo Kokam dinten ayeuna. Ya mudah-mudahan orang silih deui raket langkung raket deui tim pengurusna sareng tim anggota sajabar wilujeng Kokam dirgahayu Kokam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun simkuring acil pupuhu di komunitas kacapi mania Sunda. Sejang ngaturkeun nuhun kasadayana seniman sediwati oge ka Dinas Pemerintahan Kota Bandung. Mugia Kokam sing tiasa janten hiji wadah kanggo kreativitas seniman seniwati nu aya di Jawa Barat. Kokam Saamparan sabeungkeutan semangkok semangat Kokam.